Kang Dewai tipeting ka beurang karasa pisan. Marni, Marni. Kah, aya naon Abah? Kadieu lanan sakeudeung. Abah boga picaritaeun. Iya mah, aya naon atuh Bah? Enjing-enjing tos ribut picarioseun. Lain. Alah, Abah teu loba kabingung. Ayeuna teh geus tanggal 12 nya. Mangkaning urang teh masih keneh boga hutang deuleu. Kasaha? Heeh, ka juragan Raden Kepo. Ari ngasamata naon deui atuh Abah? Marukanan teh kumaha? Pangabutuh kolot mah yeuh, moal burung teu eueuh, pasti we aya bae. Nyari parantos teh naon deui atuh? Lah, kapan mangkukna teh? Abah teh hayang meuli bako. Marab hayam geus beak. Nya kapaksa we Abah teh uclak eclok. Kabeneran dibere bongbolongan ku juragan Raden Kepo. Mangganing sabaraha Abah? Anu ti heula geus aya meureun kana 30.000 mah. Anu kamari nginjem teh 4.000 perak. Abah masuk nyiar-nyiar pikiraneun. Padahal mah atuh Bah, butuh sakitu mah ka abdi we nyarita. Ari maneh boga duit ti mana? Atuh kumaha we abdi marek ngababu-ngababu ceuk bari basa. Alah. Panyakit beuki nyedek. Mangkani ngan saukur 30 deui waktuna Marni. Sabia satu balah make dianggo salempang sagala rupa. Teu kedah tagaw di salempang teu make jadi hariwang. Eta mah kumaha abdi we engke ka ditu nama. Oh, da Abah teh kolot maneh atuh santeuna we. Ari kieu-kieu teuing masuk tungtungna teh jadi bingung. Punten. Punten. Basik. Basik. Itu hayam tuh. Oreh kana itu tuh sawah batur. Atukeun bae nah ka sawah mana? Hapira kurah kore. Sah di luar. Kore ngas naib. Aduh ampun, cik mari ka ditugebahkeun. Hayam urang mah meni teu meunang we ngalantok ka sawah ge. Nya da meureun macokan pare Abah. Kitu teh mah meureunan. Masuk. Buru tuh juragan Raden Kepo ngambek tuh. Aduh, sok buru atuh Marni. Syah! Syah! Bisa ku aing dipancing. Karek sakit tuh geus narojol tuh anakna. Imarni, Imarni. Juragan. Kumaha Bapak Damang? Sae, aing puguh ayeuna teh kalerasa nuju kakeunaan ku panyawat. Panyawat naon? Duh, kada mun Bapak mah kitu wae panyawat teh geuningan teu gohgoy. Irungna ngucur wae. Boson. Anda ribosan mamu sakali-kalian. Alah, ari cek akang mah. Nah, aneh nyebut akang. Dari abdi mah tebitan ka langit geura nyebat akang mah. Sebutkeun akang, tong make nyebut juragan-juragan. Tapi kapan nu sanes mah? Keun bae batur mah. Tapi bikin Marni sorangan teu berlaku juragan, teu berlaku aden. Sebut akang gitu. Aduh Marni. Hah? Kajero yuk. Ayo urang kajero heula. Ngopi nanaon teh mumpung isuk keneh. Sabios juragan. Eta geus nyebut juragan di juragan deui. Akang cek akang eta tadi. Akang, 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 akang. Aku udah rasa masa teu pantes kedah nyebut akang mah. Panteskeun.
Juragan. Ah, Akang. Akang. Tapan ngena kana celina oge. Marni, ayo urang ka jero heula. Aye aye. Tapi mah bade ngagebahkeun hayam itu ngacak sawah. Keun bae. Sawah-sawah Akang. Nah, sana teh dipiara-piara ku Akang keun tong make jadi urusan naon. Moal, keun antep sina seubeuheun anggur mah. Sina gede telihna. Moal juragan. Eh, kumaha? Tara benang di bawah dianan kudu jadi kolot. Marni, Marni. Awak jangkung leutik beungeut. Tah, ngadaun seureuh teh bener. Hayu, kajero yuk. Tongkia pananganana tuh. Oh, ulah. Tongkia pananganana. Nah, kunaon? Sian katinggal kudu sanes. Oh, Marni teh geus boga bogoh. Marni teh geus boga layan. Sanes ku kitu atuh di juragan isin mangkaning batur maneh mi arangkat ka sawah. Ari juragan parantos capak cipikil. Keun bae naha? Sakabeh anu aya di daerah ieu Akang anu kawasa. Akang anu bogana. Nah, asana teh keun we batur-batur urang-urang. Ah, tanggi atuh. Tanggi juragan aduh isin atuh. Make isin-isin sagala rupa. Hayu. Hayu. Marni. Juragan mah kuteu sangki deukeun ka nyana ka dia sagala rupi. Cici. Haiteun teh. Keun bae. Abah bisi ngantosan atuh da juragan. Tong nyebut juragan. Akang, Akang, Akang. Ah. Tebih tanah ka langit. Eueuh. Tong make nyebutkeun tebih tanah ka langit. Yeuh. Ah. Tong kikihan atuh. Tong kekihan juragan aduh isin. Mana teh yang pamika pernah kunu sanes pabli teh bae teh disangka oleh jalmi naon, disangka istri naon. Ah! Aduh! Ah! Juragan! Aduh! Ah! Cicing, gak tena naon. Ah! Juragan, abdi bade lumpat ya, atau nabi bade ngajarawok. Heeg! Sok sing tarik adinya ngajarawok. Ah! Ah! Jembe! Kunaon? Yeuh, Marni. Kudu nyaho sorangan atuh. Kudu nalipak maneh. Bapak anjeun teh geus nginjem duit. Tah, ka juragan Raden Kepoh teh ka kuring pisan. Ari ayeuna atuh itung-itung mulang tambah we. Nah, asana teh. Ah. Abdi teh hayang dicacampah. Abdi teh hayang dihina ku pangkat juragan. Lucunya maneh. Yeuh. Marni. Cek Akang matibatan nolak ieu. Yuk. Meumpeung isuk keneh. Haneut geura. Tong kieu juragan. Ieu pananganna teu tong coba cipi. Tong. Ah. Juragan. Cicing. Teu naon. Meunang pan saeutik mah. Margi urang mah masih keneh tebih. Saya patula patalina naon? Keun bae. Keun bae masih ngeuweuh patula patalina naon oge. Yeuh, nu penting mah urang senang, Akang senang, Nyai oge senang. Yuk, hayu gelis. Hayu sayang. Itu kamar pintu terbuka keur urang duaan. Kabeh anu geus kabeunangan ku juragan Kepo, aduh muji atuh. Ewa pikeun abdi mah teu aya. Yeuh. Ya Allah. Ka mana ieu budak teh cenah? Marni. Marni. Itu
ku abah nyauran. Cicing. Abah nyauran. Bade dilesotkan moal. Abah mi moal ambil bade ngajar awak deui. Yuk, sakedeung we. Yuk, ayo. Alim. Marni. Marni. Nyang Sen. Teu ningali aya budak abah kadinya. Maam tadi mah aya bang adinya tah. Ka mana? Tadi mah kalepah tadi mah tah neangan ieu cenah hayam tadi teh. Peda macokan ieu cenah pare. Aduh. Lesotkan. Cicing Marni. Akang deudeuh. Cicing. Ku akang urang usapan heula bitisna nya. Tapi kan juragan. Ceritakeun ka abah. Tang teu ingeun. Kunaon geulis? Kunaon? Juragan kepo. Nya kunaon juragan kepo teh kunaon? Gara-gara abah gaduh sambetan. Nagi abah. Abah. Alah. Naha. Kapan abah nu boga hutang na oge? Hidup mah teu boga hutang. Mana ena juragan kepoh na mana? Ibu Mina, abah. Sawios. Sabios dong dicorak, abah. Ogoan sia kepo. Rasakeun. Isuk jaga ninggetok ku aing dibales. Asal hutang geus punah. Assalamualaikum. Geningan juragan. Dewek air perlu. Aya priyogi naon juragan? Nah, make nyebutkeun aya priyogi naon? Si laing asik rumasan teu boga hutang ka dewek. Laras rumaos. Nanging ulah waka ayeuna tu juragan. Abi teh acan gaduh hutang. Bisa si laing erek mungkir
bisa si laing erek naon ngarana teh minta waktu. Tapi kamana Marni? Nuju di pengker juragan. Sinaka dia. Loh, atuh dasar laresna mah pun anak teh parantos hadean sareng Cep Dadang. Allah, si Dadang anak tukang comro. Hah? Aduh, lebar atuh ki asik. Mani nge bikin ka saya. Yeuh. Juragan aden kepoh anu ngawasa daerah ieu. Piraku mah teh dibikeun? Duh, ka atuh ari abah mah satuju we. Piraku atuh model Marni nepikeun kita satuju. Mana ayeuna budakna mana? Marni. Tah. Aya naon abah? Ka desa keudeung. Ini ngai juragan. Mar, emut keneh ka akang. Ai. Leres emut keneh. Yeuh, Mar. Bieu teh abah teh geus nyarita ka akang. Cenah Marni terik dibikeun ka akang. Gumaha kira-kirana? Piraku rek mung deui wae mah. Kapan geus sidik? Marni itu aja nama ngis dibikin ku bapak Marni. Tapi cicing lah basik. Cicing lah bakal ngomong urusan kuring jeng Marni. Cicing. Laras abah, ari abah sok saraosna. Abah mah teu mikeun. Teu abah mah. Kumaha basik nyarita teh? Kumaha? Laras juragan. Sumun gitu. Hutang bari dibayar. Nya kudu ari dibayar mah, tapi ayeuna mah cek kuring keun bae. Teu kudu make dibayar, hutang lunas. Asal atuh da pun anak teh parantos hadean juragan. Geus sabara bulan hadeanana. Karugianana dibayar ku kuring. Dibayar, jangan salah kiasi. Dibayar ku kuring. Sabara karugianana. Sanes ku karugelan kitu nun. Kumargi parantos lami we kitu papa hade. Marni. Tah. Di dieu jeung akang calikna. Alim sok rarate. Nah, akang teh nanggap naon? Dianggap merang pare? Sanis ku kitu juragan. Ya, abdi mah waktos kapun bapak. Nya lamun karunya kakolot, dengekeun Marni. Ayeuna hutang pihutang ti mimiti nginjem 30.000 nepikeun kamari nginjem keur meuli bako, dilunaskeun, dipunahkeun. Ngarti? Tapi da, alah, ki asik salah. Make nyebut tapi masalah. Leres nanging da. Alah, koma make jeung nanging. Eueuh nanging. Eueuh. Kadimar. Bias abah. Nya abah teh berat-berat ogek dibikeun we mar. Kusabab heudeut teu boga duit, ayeuna mah tuh duit di mana abah teh? Benar mar. Kadenge bieu. Abah rido. Nya kapaksa we kudu ngaridokeun maneh. Abah rela. Abah kapaksa kudu ngarelakeun maneh. Ari Kang Dadang rek dikamanakeun abah. Abah ge bingung ku ngaran Dadang teh. Tapi dari geus kieu kajadianna mah kumaha Marni? Masik. Pokokna mah lamun boga minantu ka juragan Raden Kepoh mah burung teh senang. Moal burung teu bunga. Baasik hayang usaha naon? Erek muka heleran, erek meulian sawah atau erek naon? Prak geura caritakeun. Marni. Punten juragan. Abdi bade nyarios we sareng pun anak. Heg. Sok mar ka ditu lamar. Naon, Bah? Marni.
Cek abah mah geus we tarima lah keun bae. Soal dadang mah gampang kumaha abah we nyaritana. Tapi bah, Kang Dadang teh sakitu bageurna kapan ka abdi teh? Alah, urang bobodoh we. Bejakeun we Marni geus teu sukaeun kitu. Tapi sakumaha henteu nyerina meureun hate lalaki, bah? Ah, geus tong jadi urusan. Cenah manehna erek. Kumaha pasik, lami-lami teuing eta tu ngobrol teh? Engel atuh ye kuring geus teu kuat ye ku sono ye, aduh. Sakedap juragan. Jadi ayeuna mah geus we. Marni teh kudu daek. Keun bae kumaha engke we ka ditu na mah. Nu penting Marni bisa ngajodo ka juragan Kepo. Abah rek dipangmeulikeun heleran, abah rek ditah meulian sawah. Leuh, aing mah geus teu kabayang. Teu nanaon? Ari pikeun abdi mah teu nanaon, Bah. Asal leres-leres abah rido. Rido keun bae. Beres. Parantos juragan. Abah teh milu bunga. Lamun teh mana bete nanya Marni na ceng teh daek atawa henteu. Ari jawabanana keresaeun. Ayaku beres. Mar. Kah. Ngon cerang ayeuna mah nya Marni. Kade. Ayeuna mah Marni teh geus jadi pipa majikaneun Akang. Nya. Teu kudu salempang, teu kudu hariwang, teu kudu ningnang. Marni bakal senang, atuh anu jadi bapa oge Pak Asik bakal senang. Sanes juragan, senang teh senang naon? Senang, abah rek meuli sawah, leres. Abah rek meuli heleran, leres. Dipangmeulikeun ku ngaran juragan Aden Kepo, ngerti? Hayang sabar ayeuna hayang dibere duit. Ah, ari abah mah salaykeun meuli bako we. Alah, meuli bako mah tuh cetek, Bah. Sok ayeuna hayang naon? Marni. Kah. Calik nadi sareng Akang ye. Aduh. Belajar keteng atuh isin. Ah, geus eueuh isin ayeuna mah. Isina kapan kamari geus paeh dipacok orai. Tenang we jeung Kang. Nya. Tapa ngambung muni mancung. Eta pipi muni hade kitu. Tong ngiwit. Geus teu kuat ku sono Akang teh. Aduh. Lamun cacak-cacak di imah sorangan, geus buru-buru we dibawa ka kamar. Pada naon? Nyarek naon rek main pangal dan geus di kamar mah. Yeay. Meni teu onye. Marni. Tetep panon Akang tetep. Tetep. Aduh. Ieu kana hate meni. Ser. Nud. Cenah kana hate Akang. Juragan mah tong nyebut juragan tita tadi ge Akang meni geus artel dia ceuli nyebut ngadenge juragan Akang mun Akang mah meni kitu pan geuna kana ceulina ge tong ngalek ketek atuh isi itu aya apa ayo ah urang buru-buru ka ditu yuk. Ayo. Masih. Kesak kedap juragan, ieu nuju ngadamel heula cai. Alah, tong ngariweukeun. Keun bae juragan mah tarang nginum cai. Geus waena mah geus teu kudu loba omong, Bah Asik. Ayeuna Marni ku kuring rek dibawa balanja ka kota. Erek dibawa ngador ka kota naon anu dipikahayangna ku kuring rek dipangmeulikeun, Bah Asik. Aduh, sami nuhuna we atuh Aden ari kitu mah. Kapan ayeuna mah senang? Janten abdi teh teu gaduh sametan. Wah geus teu boga hutang, ayeuna mah lunas. Lunas ayeuna mah. Duit urut bako pek mere. Duit nginjem 30.000 pek mere. Geus tong jadi pikiran ayeuna mah. Pokona Marni erek dibawa ku kuring, erek dibawa kuriling ka kota. Ari kuriling teh nya muter-muter kota.
bisi Marni hayang barang beli, hayang meuli baju, hayang meuli pakaian anu aralus, anu harurung herang, selop anu harga 30-40 ribu, enerek dipangmelikeun ku kuring. Saja bati eta, kuring idinan ye. Idinan kumah juragan? Oh, erek dibawa, erek iya, erek diajak. Erek diajak. Mar, ayo. Bari diajak naon juragan? Erek diajak main iya, tenis. Ayo Mar. Abah. Jung, ku abah didoakeun. Sing salamet, sing tinemu bagja. Ulah aya bancang pakebuh itu kalayan ieu. Marni. Kah. Ayo nama Marni itu geus gemleng milik Akang. Ya. Nah Marni rek ini tibae ninggalkan Akang. Basa tangan makapan lompat geningan nyebutkan abah-abahan. Ayo nama mawa paling nyebat Akang-Akangan. Bener kudu gitu. Singkarunya kekolot pokoknya nama Marni. Duit 30 ribu teh kapan lain saeutik. Ayo nama ku Akang geus dilukbarkeun. Geus teu jadi pikiran kapan ayo nama. Yuk, ayo. Kemana? Nikitu, abi mah yang nikah heula. Waduh, gampang nikah mah. Teu aya, pokona asal geus disaksian ku Panghulu ajeng ku Bapa Naib, resmi abi kersa ka ditu tuh. Pintu terbuka, mangga bade di mana-mana oge. Ya Anwardi. Ah, Marni. Juragan. Tong nyebut juragan. Akang. Laras Akang. Hayu atuh. Ka mana? Hayu. Ka mana? Cibetnya kena ping-ping, tinggal mini gara renek. Katku sono, bakatku moho. Atau danyaan, ningali awak sakit gamulang na, ningali bitis nepikin ka kolenyai, kolenyai, ser, ser, nud, nud, nud. Thank you.
juragan. Akang gitu kumaha eta teh tadi poho? Cenah tadi rek ngajak jalan-jalan, puter-puter kota. Nya, poho. Ya tuh. Ayo, rek kana naon, rek kana mobil, rek kana motor. Aduh. Cik, atuh geus jadi urang imah mah pang mamawakeun cai ka dieu. Ilap sekedapnya. Alah. Pamajikan geulis. Awakna donto. Bitisna meuni. Eih, sugana moal aya we. Lamun katingali ti tukang, ah, geus lep dur lah. Hebat teh eta mah pokona mah. Ya, cai. Aloh. Meuni tanggeuk kieu atuh bakian atuh Mar. Ari atas di mana bakina? Itu tukangan lomari. Hilap kena sekali malah ke gampi lari perantos ngadua kalian mah. Seger, aduh, nikmatnya an. Kami day. Ayo pakai coklat sekali mah tuh. Ngalaki kitu halabhab ari di Bandung mah lain halabhab halabhab. Ya ayo ari kana motor mun kana motor lah nya mending kana motor atuh nyekelan sing pageuh inget sama jaman akang baheula kumaha kitu baheula jaman sok boboncengan ngahajapan saku teu dibolongan ari maksadna. Sukun lengen, nyekelan sing pagi. Pokoknya mah beres segala rupa nak oke atuh. Ayo. Tinggali Mar, tinggali tuh. Waduh, hebatnya. Tinggali lampu miharerang gitu. Di mana? Itu tinggali itu tuh, di tengah jalan. Ini kararoneng kianya, Kang, ya? Toknya kelanan simpaga tuh. Nah, gitu. Hari itu naon, Kang, anu luhur? Nah, itu teh gedung, itu teh. Hotel. Hari itu nupari di itu, gening anu jajarawakan. Lain jajarawakan, udah gang kaset. Ayo, kemana dia enak? Ah, pokoknya mah jalan-jalan, weh. Nyanyi resep hari di kota. Sok ceritakan, hayang naon kari nuduhkan. Itu tuh, tudina itu, tudina kaca, geningan di jerawan kaca. Eta lase tenuk itu teh. Teh teh di jerawan eta. Ayah selop tuh, celop jangkung. Aduh, palai, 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 palai. Sok, taruskan seberapa ngasna. Ah, makanya kudu nanyakan, kumakang weh duit-duit ya, Kang. Dikan. Nah, sok, naon deh. Duh, Kang itu tinggal di angguan misalnya kayak gitu. Ayang, angguan. So, pokoknya mah asal nyerita, Kang mau burung tadi terdunan. Itu nanti. So, naon deui. Ditabeng ku Kang mah asal. Salah naon. Ngke wih di dia. Ah, pokoknya mah mumpung sama si Karsi. Nah, juga ke mana gitu pembantu Kang teh? Kembali ke lah, dua poe. Ini jantan kesempatan. Tuh tinggal itu tuhnya, itu bioskop tuh. Tuh, beningan tuhnya. Tuh, aduh, rame film lagi sih nama. Rek lalaju heula. Ya, cara tuh man lalaju abi mah. Ari enggak suka mana wae. Kasabah. So atuh terus ke mana deh? Bisi hayang naon tuh lukun mengpeng aina di kota. Aduh, kumaha marni mah. Ya, so ngemut ke abah abi mah. Cik mang menggalikan bakiak. Oh, di dia mah bakiak. Urang meuli senalnya. Bakiak, da abah mah teu ngaos senal bakiak. Paranti ka tajuk. Gampang, gampang gitu mah. Ayo. Ya kalana sing pagi bisa labuh.
matake. Nyekelana sing bage. Dap. Kia. Tah, kitu ban bage mal hariwang labu. Aduh, tinggal itu. Tuh itu teh neon teh tu. Itu lampu. Nya, sok sing bage. Jadi anak geus dibawa kunu jadi salakina bari jeung can dikawin ge. Genda rasaan teh hutang punah. Kan kala eta cenah anak dibawa, jig teh teuing. Olot mangan saukur ngaduakeun, mudah-mudahan sing salamet, sing dibere rejeki gede, tohaga ngalah bisa nulung ka kolot. Model ayeuna kapan geus bisa tamulang tamba seutik-eutikeun. Ngaluk barkeun hutang pihutang sorangan. Beres pisan rasan teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rampe sok ka jero surungkeun we pantun ada teh ditulakan. Wah, geuning Cep Dadang. Laras bah, damang. Cageur ari awak mah ngan hate abah teh rada teu merean ieu teh. Kunaon bah, panyawa teh kana manah wae abah mah. Duka teuing di baheula abah mah lah. Eng calik inya Cep Dadang. Kumaha wartosna sepuh-sepuh daramang salayana? Sae bah. Gak sakedapnya. Kieu geuningan ari eueuh nu ngabaturan teh urang nyedak cai heula sakedap anggur mah. Hayu. Ka mana mareun ieu teh? Geus sok norojol nyampeurkeun. Ah, sok Cep Dadang ari nyangaleuteul saya aya we. Kulub sampe di dieu mah teh anu aneh, bajidor we tah. Naon teh bajidor teh, Bah? Nya ngaranana eta teh ngaranana tipung bajidor di dieun kueh ku Abah teh disangrai. Nuhun atuh, Bah. Ekeunnya ditampi. Ditampi sok. Lumayan geura lah. Tampi atuh, Bah. Oh, mangga. Segar. Ya. Sanes Cep Dadang. Abah teh ieu gasik nampi enggal narima. Ku ayana Cep Dadang lurusuhan angkat ka dieu. Aya naon ieu teh? Anteu Bah, hayang amang we. Aya nu kahiji mah satos lami kitu teu patepang sareng kulawarga Abah di dieu. Pramina mah Marni. Laras. Kieu ieu teh Cep Dadang. Abah teh prihatin atawa nyeri hate aya. Atoh aya. Nah kumaha kitu Bah? Ari prihatina sasatna mah heueuh biasa dibaturan kudu jadi anak. Aya nama eueuh. Oh, nah ka mana kitu? Geus aya meureunan 18 poe mah. Marni teh dibawa nya ku picarogeunana. Dicana ku picarogeunana. Nya, bugu. Ulah kirang-kirang hapunten awe Cep Dadang. Ari ka Abah mah nyaritana teh moal lila cenah. Dupi aya pesan-pesanan naon panginten ka abdi? Eta ge nyarita ka Abah teh pangdugikeun cenah ka Cep Dadang yen manehanana teh erek luncat mulang. Luh, luncat mulang? Janten hartosna teh bade ieu bade nikah sareng itu anu nyanakna teh ya. Dupi nyanakna saha Bah sareng urang mana? Ah,
Ari nu mawana mah deket di Baledong kaliwat di Ciduhan Labokot. Duh, sarahanya. Cobi balakakeun we bah, da abdi mah moal kuar kieu ari tos kieu kajadianna mah. Juragan aden kepo. Ya Allah. Si kepo. Ah. Anu laras nyarius teh bah? Abah teh kolot. Biar ku mah kerek dianggap budak ololeho. Mah ngomong teh bener abah mah Cep Dadang. Ku ayeuna kitu abah teh nedah agung cukup lumur jembar hampurana. Ari geus dakieu kajadianna kumaha? Ngan ari atohna abah teh boga hutang tadina teh. Ari gede mah henteu ngan saukur we. Kusabab ditatagih wae tungtung nama Den Cep Ahmad teh saha kepoh teh nyuhunkeun tanjakan. Ari tanjakanana kumaha cenah bah? Ari tanjakanana mah menta eta Pugu Marni abah teh bingung kusabab geus hadean jeung Cep Dadang anu sakitulilana. Aduh. Nah atuh abah teh sares nyarios aduh geus sambetan mah. Ka abdi we nyarios pirak sabaraha abah teh geus sambetan teh? Bikin karela eta. Nyaeta teh Cep Dadang susah ngomong lah. Abah teh nya dicarekan, nya diteran-teran ku eta ngaran Ujang Aden Kepoh teh. Padahal mah bah, nyarios padahal mah ka abdi ti kamari keneh. Abdi teh deudeuh nyaah kamarni teh. Nah ayeuna kalah ka dibikeun ka jelema kitu buaya. Bingung puga bah ge. Tapi keun bae da ayeuna mah geus kieu kanyataanana. Lamun teh mah Cep Dadang kersa ngantosan urutna. Ari abdi teh dianggap naon, bah? Padahal mah bah teh kitu. Heug badami heula kumaha deuna. Kapan abdi teh dinten teu oge sasatna mah geus hadean jeung Marni sababaraha lilana, bah? Ulah lepat harti yeuh. Ulah nyarekan ka abah. Lah abah atuh anu salah. Hayo dibikeun ka jelema kitu. Kaos micen anak hayam we abah mah ka jelema teh. Memang lamun disebutkeun salah abahnya salah abah. Ngan sakali deui ti abah kersangan tosan Cep Dadang da mualami. Abdi teh rek dianggap naon ku abah teh? Erek dianggap jelema playboy, tukang ngahareukeun awewe. Setiasa abdi mah bah. Aduh. Sanajan nya ge pagawean ngan sok kurki abdi mah embung, hayang ngajelemakeun ka Marni teh. Mah atuh da tos kieu. Salah abah. Ari salahna. Nya nama ke dibikin ke jelema kitu. Abah gaduh hutang. Nyarita ke abdi. Erek dipangmayarkeun. Pangmayarkeun? Sabaraha hutang abah teh? 34,000. Alah, gini gede. Jadi teu sanggup. Ari sanggup, nya sanggup bah. Dikumawe sarana mah dicicil. Nya eta bah, kita dina merek nyicil. Ngan kekeh manehna teh minta si Marni nya dibikeun ku abah teh. Ai. Nambah bae jeung nyeureun ka abdi. Bohongan weh inya make nyarekan ka abah. Lucu oge abah mah. Nu penting bah ayeuna mah abdi kieu we. Lamun engke Marni datang ka dieu, pangbejakeun Dadang ka dieu kitu. Kalayan Marni kudu nepungan ka Dadang. Naon hubunganana? Ai itu abah can ngarti keneh. Abdi teh ya hubungan jeung Marni teh bah. Dasar kokolot begok. Ai. Nabet nyarekan ka abah. Nurus tunyum. Moal dibikeun heula anakna oge. Nah, atuh make kumaha nimikeun ka batur. Mas bah, balik ah. Thank you.
Kak Pungkur? Lain baheula mah. Nya. Geus wareg sagala rupa di sana ku Akang Kak Kotra. Wareg. Cekap. Anaya kene pamunut hiji deui. Naon? Abi hayang enggal-enggal diuihkeun ka Abah. Hay hay. Kumaha? Sok rupa-rupa Marni mah. Yeuh. Kapan ieu teh geus jadi salaki Marni Akang teh? Tapi kan kami nikah. Bener geus tadi kawin. Kapan geus dipasrahkeun ku Bah Asik teh? Sasatna mutlak keur Akang. Hay hay. Abi teh satuju. Abi teh rido. Pokona masa bangsana ayeuna. Abi hayang enggal diwangsulkeun. Hayang enggal diuihkeun ka Abah. Karunya Abah sorangan juang siang di imah. Kawas budak. Nama kenyebutkan kawas budak. Yeuh, Marni. Di situ nyaho. Akang teh geus nyubadanan bapa maneh. Bah Asik teh ku Akang teh geus disubadanan. Sagala rupana pakeanana duitna. Nepikeun ka hutang-hutang dilunasan. Tapi kan abdi teh kitu. Tapi kan abdi mah. Abdi mah lain jelema pidunya. Assalamualaikum. Juragan. Juragan. Duh, si Karsi datang tuh. Bukakeun 87. Tah, isi nami mah cacan kana. Daguan atuh di dieu. Nah, meni ngampleng ti lembur teh Karsi. Aduh, juragan abdi mah meni lieur ti lembur teh. Teur pisan hama warang. Cek buru. Ayeuna aya itu tuh, aya juragan istri. Nu mana cing ningating? Hei, meni Asik. Nepangkeun juragan. Arti anu jarengan di Karsi teh. Napangkeun Murni. Leresnya bongkena jenenganan agar meni Murni, Marni, sae pisan. Marni Murni jenengan teh. Hari nenek mah Marni, tapi sok disebut Murni. Napangkeun juragan ah. Mudah-mudahan sing betah di dia sareng ibi. Geus salah Karsi ka ditu heula tuh. Salinan pakaian kalah kalebut ngobrol. Sanes juragan sono atuh da. Aduh. Yuh. Atuh juragan banyak terus lari ngadu dah sakit hati bakal. Pageyege. Ganeng. Hari nyarita teh kumah datang-datang geus ribut weh. Aduh duka ting. Dereh resah. Bisa. Aduh resah juragan. Nges. Jungnya kadi itu kadapur lah sorangan. Baras beres sadiakeun dahareun. Mangga-mangga juragan kek. Bibi ge karesan nyandak peuteuy, nyandak jahat. Lain jahat, jaat meureun. Eta jaat, nyandak sintrong. Atuh kanggo juragan istri aya. Tetong. Naon? Tetong. Tespong meureun. Syukur ari bareng ngarti mah. Abi mah da kapungkur ge tos ngartos, cenah juragan tos aya hieur-hieur bareh gaduh bojo enga. Bibi mah tos ngarti baheula ge juragan, nu mata kaina nyoyogikeun. Tetong. Hideung. Kenapa kartu mana lelaki telah mesti ngesutuk whisky?
lah, mangpeng. Ah, terhayang sore jadi nate, pepelihan aing. Sajen menang jodoh. Kang Omon. Cah, tukang puun. Tapi kajen, kajen, kajen. Nah, nah anu penting aing asal suka, asal senang, asal suka, asal pada. Karsi, buru atau mau acai teh kadi teh? Cara tadi ngarep terus ayah juragan mah. Oh sadiakan ini meja makan atau kadinya kami rek nahar nanon teh? Mangga mangga juragan si ngantem weh lah di dina nahar. Hei gue si Jong Jon, di bima dia nyerangkan di kata bihan. Waas, ya ane tak kuasa teh gusti, lagu. Gue tutup hui. Ayah bahan, ribut isuk-isuk teh. Ngenas segala-galana. Buruk Karsi, kumaha teteh. Teka bayang, ayah. Teh ditong siang kemah, ken. Bener ayah gak kesenyawa pandongan anak belah kidul. Maaf ya. Juragan aden kepo. Nikah deh kak, juragan istri Murni. Eh Murni, Marni. Putra nabah asing, teteh. Tuh, aik, aik. Ah, ayang seri. Sabara dinten dia juragan. Kareke 18 poe. Nyadongun deh ari bibi mah ngiring sono. Ngiring betah bibi mah. Cek teh kabayang ari nu anyar panganten. Emut jaman bibi baheula neneng. Ari emutna kumaha? Nah, bibi mah baheula. Malaman pertama teh. Cai. Eta mah duka teuing. Ayah nu tiga reong. Mimiti. Mimiti. Si karase, karase. Karasku mah handal di matu acara naon. Nikah gitu acan. Oh, tapi kan baik kade eta mah. Juragan kepo masuk. Cey, pala laur bibi mah. Eta emut bibi jaman baheula. Geuning bibitaan. Kapungkur jaman mimiti. Tepung yang manehna. Petingan pertama, aduh, wah ayah etama, galaser lengan nanya ke indung suku, hari terang, galaser dari nyaka memuncangan, naik dari, karena naon, karena bibir, hari bibir waktu hari itu aku mata. Bibi mah bareng nyeng-nyeng weh. Eh, cek yang demi kikilan. Getek! Nyar getek sate di lampaan gitu ku pamaget panamean. Eta mah naik deui. Kana cetek loh. Ngageser lalaunan. Naik deui. Kana naon bih? Kana bih! Aduh, eta mah duka neneng. 5 jam. Nah, udah 5 jam teh. Ya balas ku kitu we. Galaser deui tina ping-ping teh. Kaliwat ka hujan. Katulun. Si Bibi mah nyarita teh nu lain-lain. Eh, laras ya mah neneng. Eta mah barang mobil bade ngalangkung ka gunung sakembaran. Masya Allah, Akbar.
naon. Kokam, tahantuna neneng mata oge. Ari parantos kitu. Kateng bibirkeun kaingat bika ayeuna ge. Eta mah teh peribahasa ruku padung rup ku lemah oge mah pikeun ka poho, bibi mah nyaan. Artina cecek lokan. Naek neneng. Ei, eta mah dukar teuing. Meuni hebat naekna teh. Kana pingping deui. Ari dina pingping. Naek, beras naek kana mah lungsur. Lungsur, lungsur naek, naek, naek. Tina pingping dah neneng. Kana naon bibi? Sok abdi masuk lewe sok iya sok panasaran. Tina pingping teh neneng. Nah, aku ada celemok teh. Kana naon celemok teh? Nah, aku ada celemok teh. Kana pepet deui. Bibi mah ari nyarios teh ka mana wae. Marni. Marni. Kah. Kayak ada sang sedap ya di sahur. Mangga, mangga, neneng, mangga. Kayak orang teraskan di tetarelekan. Ayo nao. Ih, kumaha tuh kalah kalau bang ngobrol. Susah tuh geus lebang ngobrol gitu mah. Atuh pirage ngobrol sakedap, sareng dikarti sono we atuh. Buah neme patepang. Sono tinggal sono, tapi ulah pikeun ka poho kada jadi salaki. Ngobrol naon bieu teh? Henteu biasa we. Nyarioskeun soal di kampung. Teu naon. Ngan ieu. Ari di dieu mah Marni ulah disaruakeun. Harkat derajat babu teh teu sarua jeung harkat derajat urang. Ulah sok dibere hate sok kana geus peujit. Tapi kan sifat jalmi mah teu aya anu luhung. Ceuk saha? Lamun juragan aden kepoh di dieu, sifatna jelema anu pang agung anu pang luhurna, anu ngawasa ieu daerah nepikeun ka disebutkeun sarua harkat darajat jeung babu. Tidak usah. Tetiasa mar, akang mah geus leuwih ti sarsaha di dieu mah, geus moal aya nu ngungkulan deui, tanah nu beulah kidul geus dibeuli kabeh ku akang. Tanah nu beulah kaler geus dibeuli eta ge nu akang. Ayeuna lajeng ka pasar bari ngagaleu naon? Hei heu, poho deui. Ayeuna mare ka pasar lain. Geus we tong ditahan si Karci. Kumarni we sorangan. Ngagaleu naon atuh atuh sakieu? Yeuh. Pamalikeun peda. Dua siki we tong lebat teuing. Peda dua siki. Beas 12 liter. Lajeng? Daging we 4 kilo. Lajeng? Jeruk nipis 8. Lajeng? Kecap 2 botol. Atas? Oh, geus teh sakitu lah. Nya, dah, urang ngirit lain nama. Lamun teu ngirit, urang teh bisi ngawawoi ting duit. Antukna urang mau jadi jalma beunghar deui, percuma.